apal geus nepi ka aing, aing ge apal anjing ah. Maneh geus sok dituluykeun anjing. Ini lalaki. Iya. Sama teh gawe di gudang. Indofood. Heeh. Sarimi, Sarimi. Lain Indofood. Sarimi. Ah, Sarimi. Anakna, anakna. Si mah di imah teh tangan dari sangu. Naon? Lusna. Demi apa lusna gua? Sarimina. Heeh, jeung Sarimina. Oh. Nah, si teh kawin Heeh. jeung awewena. Heeh. Nah, tikuk-tikuk. Heeh. Batur makan bareng kumahnya biji anakna naon sih Sarimi jeung bumbuna. Demi apa bumbuna? Mari jeung Isi dua. Sama jeung bawangna jeung minyakna. Sukses tapi Heeh. isi dua. Hah? Isi dua. Eh, isi dua. Heeh, berarti Anakna dari Sarimi sih mah. Heeh, berarti Heeh. gone. Oh, tah enak Mantap. Si teh jadi vakum di gudang teh. Nah, aya boga anak, anak teh jelema. Nah, aya jelema. Anjing nya da aing teh kawin ka hewan goblok. Aing teh kawin ka sia aing kos kawin ka hayam we. Lain Kumaha aing maneh? Si kawin, oh heunceutan. Naon cek naon? Naon? Anu lieur kuku. Amina tina naon cek? Hah, tina panon. Anjing goblok ya. Tina panon. Sia lamun lain lanjut aing di Dalam kan anu jelema mah kan kan ngomongnya, kan sumut ya, kan lieur anu yang ceuli, heunceutan anu bawana. Eueuh. Dina mata. Naon eta? Hah? Nya naon eta? Naon? Ge kawinna kan naon? Iya karena irung. Irung karena orang bebas. Heeh. Ai batur mah kan lahir teh tina momoknya. Heeh. Ieu mah tina naon? Heeh. Tina irung, Heeh. tina panon, Heeh. tina ceuli sieun. Kembar 11. Yo anjing. Nah, ada kembar kok. Aya nu hulu ka anu ka tukang. Anu kadua eueuh irungan. Anu katiluna sukuna tina leungeun. Anjing sia tuker. Patuker. Ai suku jeung bulu jeung suku misalnya. Ah bisa teh ya. Amun hiji kumaha? Oh, dina hulu. Hulu dina bohong. Ayo amun hiji kumaha? Anak teh kieu dijualan. Dikadekan jeung jeung naon? Naon? Jeung di daging ayam. Nu dibabakan. Ayam sayur, ayam sayur, ayam sayur. Anak teh anakna goblogan tega nih. Balengkok. Oh, teuing dosa tinggal dia. Goblok. Teuing nya teuing teuing. Tina bisi Salimi anjing. Ya. Kan mah teuing nya teuing bohongnya. Aing Daripada era. bingung aing teh nya aing ngalawan da lanceuk aing gitu di. Ngalawan jadi apa ya? Teh nya ngalawan jadi hate aing anjing mah nya anak aing Sarimi goblok. Si anak. Si dua deui. Maka pamajikan teh geus nu paling bae anaknya biasa bisi ngikhlas we. Dipuncitan. Tala. Dipuncitan. Pake modal. Heeh, heeh. Udah naon anjing siapa tong mayar Ya udah. si singa pada operasi leuncet apa gitu. Eh, nelpon deui. Reject, reject. Baru berdua Reject, reject. Sudah awe mah loba, reject. Saya nggak ulin. Nah, Ulin. Heeh. si pamajikan saya teh operasi. Oh. Nah. Si dokter mah teh goblok geus salah deui. Heeh. Nah, heuncet dina dina badan gede sedikit sih ka dieu heuncet. Anjing. Dina dada. Heeh. Lambang heuncet tapi kamujan. Heeh. Perasaan. Oh, buat teuing aja. Heula anjing, perasaan eueuh tatoan anjing goblok. Eta Anu mah tangkorak goblok. Goblok sia. Tapi da tato atuh aya sih. Eh, ya tangkorak goblok eta tah. Tangkorak mana Da eta urang ngomong, goblok eh sia. da urang ngomong lagi tangkurang eta. Heeh. Ih, gelo ya. Ih. Mana? Nah, ya tuh aing mah. Tuh. Tuh. Naon ieu tah? Bunga nih. Di iraha melakna. Nah, nah ieu. Heeh. Not, Oi, mana pernah disore teh bedeng? pernah tuh aing mah. Pernah. Geus lulus aing mah. Tah, Da aing ge pernah tah. Eh, mana? Itu. Oh, silakan deui. Da si ieu mah goblok teh nya ka si ka Adi teh kieu goblok teh. Cak anjing. Tah, Geus keur mah aing ditinggalkeun di Kuningan. Heeh. Ayeuna deui anak aing jadi Sarimi dua. Heeh. Bijilna tina irung, Heeh. Tina panon, tina panon, tina ceuli, tina ceuli. Tina naon deui? Anjing. Tina biru. Komplit aing mah. Da aing mah nyata bos, fakta bos. Heuh, iraha goblok aing boga budak Sarimi dua goblok. Eh, siapa? Tah, henteu henteu jeung emang mah, jeung anu mah. Si itu tuh, si itu si Anot. Heeh. Nah, si Anot. Aing pusing Nah, lagi jadi lagi. si Anot hayang kiku. Heeh. Nah, cuy, mun aya wandeng sireum kumaha? Hmm. Heuh, bisaan, bisa heuh, mana daripada heuncet mah. Tah, Heeh. kieu na. Bekehkeun si liang papangna. Lebetkeun si sileumna, si sileumna asupkeun. Insyaallah bucat. Gitu. Aing teu paham euy. Tadi anak aing jadi salimi dua kumaha mimitina. Bisa tegara burung hayang ngobrol aing. Oh eta. Mana ngobrol atuh be. Ya, bisa ramai suara lah. Kamu dua ribu. Bisi marangnya hayang hayang gede kali makan nu saya enak tuh. Insyaallah. Ada perang saya berarti. Paen goblok tuh aya anjing. Lain pae goblok ngabekahan. Lamun hayang gila kumaha? Hah? Mana hayang gila ada naon? Nona, Lamun hayang gila naon gila? Hayang mana ku cai panas? Anjing. Jadi baal. Lamun marana hayang Jadi baal tuh. Oh, itu bayangkeun wujud. Ieu mah caritana. Oh. Oke. Nah, itu kopina halikeun sih itu. Heeh, sok. Cara kopi itu. Detail kieu nya ngajelaskeun teh. Nepikeun ka nu Iya, iya, iya. Urang teh jelema kelempangnya, kelempang. Denger eta mah. Ya, ya maksudnya. Oh. Ya, ya teh caritana lah. Oh, nah. Teh jelema gitu. Jelema kelempang. Wing lontong. Entong, Oh, entong. Aing di dieu. Yang lo tuh. Entong, entong teh kaci cici mah. Aing ngiluan aing tadi teh dibawaan bae maneh mah. Aing heula mungkin sampai. Oh, udah tiluan zaman teh nya tiluan sok tiluan. Tuh. Cilik. Maneh mah Urang mah tuh aing teh. Nah, nangis buka.